Sampurasun, salam bahagia kamu wargi-wargi di mana wae ayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peradaban di Nusantara, parahiang khususnya. Lamun urang tadi rek naluntik pangarti, atanapi neuleman pangarti, pasti aya peradabanana. Peradaban anu kahiji nu disebat mila werah. Ari namina mila werah ku urang dirasakeun heula, ku urang dilenyepan heula. Yen urang teh cicing di mana, dilahirkeun di mana, urang teh bangsa mana. Sabab lamun ku urang teu dirasakeun heula, urang bisi salah ngasupkeun pangarti. Lamun pangarti teu manjing wadahna, lamun pangarti teu nyurup ka diri pribadina, kadituna ngan sakadar owah-owah anu ngan sakadar rame dina bahasa, nyalahkeun ka batur, ngagorengkeun ka batur, ngalainkeun ka batur. Sabab naon? Sabab salah ngasupkeun pangartina. Anu kadua adigama. Mulai urang pencarian, kusabab urang geus memahami, urang geus ngarasakeun, urang geus sadar yen cicingna jeung dilahirkeunana urang di mana jeung bangsa naon. Kakara urang tadi pencarian, pikeun urang tadi milari laratan supaya urang tadi tinemu jeung nu disebat guru gama. Kade kaluarna atanapi pencarianana urang lain neangan diri, tapi milarian pikeun anu nuduhkeun, pikeun anu mukakeun supaya urang tadi apal ka diri urang nyarira, apal ka dirina, apal ka dirina, apal ka Gustina, apal ka Gustina anu disebut apal ka Allahna. Ieu kade ulah kaliru. Sakitu sampurasun.